Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui jeung Simang Begung nu kasep teh. Ayeuna Simang Begung erek nyieun acara podcast bobodohan. Podcast kemana meni lah. Podcast nyaritakeun nu teu bermanfaat, nu teu berfaedah. Pokona mah teu berguna itulah. Tapi insyaallah menghibur gitu nya. Kita mau batuk. Oh no. Nah, jadi mungkin bertanya-tanya kenapa si Cap GG sudah 4 bulan tidak hadir di channel saya. Beliau alhamdulillah sekarang bisa hadir. Tapi asli eta teh anu nanyakeun. Sebenarnya si sih bohong. Sebenarnya masih Atuh tong bohong atuh bawa adul atuh. baiklah supaya rada gaya gitu. Wah, Loba nu nanyakeun gitu. ya, jadi seolah-olah ditunggu-tunggu gitu. Gitu. Jadi seolah-olah antum teh pada nerangan gitu rek henteu. Wah, atuh ngabungakeun hate sorangan gitu. Lain kita ngabungakeun hate batu atuh. Pokona mah bunga heula urang duaan bener lah. batur mah tah kitu nya. Engke batur mah nuturkeun ningali kabungahan urang. Nah, gitu. Jadi sobat-sobat, urang tanya-tanya di mana wae salila 4 bulan manehna teu muncul-muncul di channel Nasi Lantung. Tapi sencen tanya-tanya, cobilah diklik heula subrekna terus Lain di dinya mongko hayang jadi YouTuber, tapi nyebut subrek itu bener. kuduna kumaha tuh. Subscribe. Subrek. Udah hese nu kana itu mah Abang orang Sunda, subrer. lain suber. Naon? Subscribe lah gitu lah kita. Lah. Suger kitunya. Pokoknya mah di suger terus komen terus naon eta teh di like-nya. Lain di like, Di di like. kan dibaca nama like di like Abang. Baiklah, kumaha ngeunaheunna we lah. nah atuh da geus teu bisa dipaksa-paksa. Beda ari sok tuang pizza kampung. Nah, kita deblau. Nah, jadi dia jadi guys si Cap GG teh jadi kumanya geus 4 bulan teu hadir dia. Urang tanya-tanya ke mana wae nah gering nah kawin nah Maot pindah ke dia. Nah maot ari maot mah teu mungkin kan aya. aya keneh nya. Alhamdulillah. Bertanya-tanya gitu. Berarti Alhamdulillah berarti begitu. Tapi sehat-sehat. Alhamdulillah sehat. Lamun teu sehat mah moal tanya brother. Bener salah berarti. Bener teu? Ayeuna Salah. da moal kieu aya nama. Ayeuna moal mungkin nu gering nyamperkeun nu cager. Tapi mungkin wae. Nya moal, soalna kan nu gering ngaringkuk. Teu bisa ka ditu ka dieu. Ari dokter Naon? menyamperkeun dokter nu geuring. Nu gering. Tapi kan dibantu oleh nu sehat. Berarti nu geuring nyamperkeun dokter. Dokter. Tapi kan dibantu anu sehat. Coba guys, nu geuring bisa nyamperkeun dokter tulis di kolom komentar. Tapi bisa wae di calling. Pak dokter, ini ibu saya sakit. Geuning mah. Kalau banyak orang lamun ieu ka rumah sakit, Rumah sakit. nepungan dokter. Itu kan peralatan kenapa pasien yang sakit nyamperin ke dokter karena sebab peralatan di rumah sakit dokter itu komplit. Karena kenapa kalau dokter nyamperin ke pasiennya ke rumahnya karena peralatan nggak ada di rumahnya. Itu berarti nu geuring nyamperkeun. Nu cager bener teh. Cing jawab di kolom komentar. Nu mana benar? Nu geuring nyamperkeun nu cager atau nu cager. cager nyamperkeun nu geuring. Sok jawab amun nyerah ho. Tulis di kolom komentar, oke? Kalau jawaban Anda benar, Berarti tidak salah. tidak salah. Ya, Benar. Sok, ya, kela. Jadi ya. di dia heula Di atuh dia. nu nanya ari Di host dia. kan saya sebagai Kan, host. Jadinya mah bintang tamu. Meskipun bintang kamu rekos oge, kan ieu mah bebasnya. Bebas nanya, rek saha heula. Tuh. Jadi, nah Tapi anu leuwih sopan mah host heula anu nanya. tapi leuwih halus mah nah erek tamu heula. Nah, habet erek ditanya-tanya Sulit. salah saya siapa? Lamun Kenapa kitu salah mah. saya? Kenapa? Guys. Saya enggak punya
punya kesalahan kriminal, nggak punya catatan kemalingan. So, Ayo kenapa dikewe saya orang tanya ke penonton anu berhak nanya teh heula penonton atau penonton host atau bintang tamu sok mangga nyangakeun ka para penonton langkung uningan. ini teh acara apa? Acara apa ini? Ini bukan acara, bro. Bukan acara. Apa ini teh? Ini mah jadi Ini mah meja, ini mah meja, ini mah meja. Bener eta. Ode maksudnya. Ini mah meja. Tapi mah ketaplak. Kalau nggak ada meja tapi nggak ada taplak. Nah, jelas. Jadi ngagulung we siga sapi. Tuh bisa. Kadang-kadang aya taplak meja. Kemun ke dipoekeun meja. Kumaha? Aya kadang-kadang Taplak mejaan. taplak mejaan. Berarti taplak tidak berguna buat meja. Justru berguna. Kalau berguna berarti harus ada meja. Lamun eueuh taplak, mun taplak di ya kenaon popoyan dialungkeun. Moal berguna popoyan. Di mana encan pernah ningali popoyan dialungkeun. Tuh bisa. Itu bisa. Kan jangan gitu. Anda jangan seolah-olah sok benar. Ya justru itu. Jangan meyakinkan Anda itu benar bahwa taplak popoyan itu dibalangkeun. Oh tidak. Kan Soalnya tadi kata tanya-tanyakannya ke para penonton. Aya meja, aya taplak. Yalah, Aya taplak deh. Meja bisa kan? Sok mah nggak ketulis di kolom yalah, komentar. rek nanya deh. Rek nanyakin ke penonton, mana penontonna Tapi ayeuna rek nanyakeun tadi ka penonton sok nah. Anda Sedih. damang atau gering? tadi pala badi jadi Anda Lamun kalau didi- Anda mau jadi host harus benar harus bisa lamun menjawab. didinya ngomong gitu. Ngomong-ngomong eueuh penonton, hayang cerik asli. Hayang cerik dah. Memang eueuh. Kenapa urusannya Penonton harus Anda mau curi? jadi bunga gitu jadi kumanya kayaknya sedih jadi lamun eueuh nyin konten eueuh nu nonton teh ngerasa yang cerik gitu mun bisa mah hayang ka Saya mah, gunung ya, hayang gini. gogolokan di gunung. Jangan mengharapkan kepada manusia, harus mengharapkan kepada penciptanya yang punya segala alam ini. Kita harus mengharapkan kepada dia, sebab karena rezeki maut itu udah ada yang ngatur tuh. Tapi kan saya tidak bicara rezeki. Saya mah bicara mun eueuh nu nonton. Tapi berarti saya salah. Salah atuh. Berarti yang benar cah. Oh, yang benar penonton. Penonton. Nu bener ge nu komen. Nu teu komen mah belum tentu gitu. Berarti jempolan. Jempol. Sok rek nanya naon atuh. Yang obat tanya segala. Sok didinya heula nu nanya lah. Nah kan jadinya host. Kan jadi mau bintang host, tamu. ngecek host, mencek Oh, host. tadi sih didinya ngecek nanya. host, cenah kudu nanaon ge segala rupa cenah di host Kieu, lah. saya teh host, pengatur acara dong. Terserah saya mau siapa yang nanya dulu, mau siapa yang jawab dulu. Anda pusing ya? Punya Tidak, tamu saya. tidak. Jangan dibalik-balikan Oh fakta. tidak, Kenapa Anda harus nanya dulu saya? saya itu yang membuat saya pusing itu lamun Gak ada penonton. lain. Lamun teu boga beas. Naon urusanna jeung beas. Bayangkeun, sok bayangkeun. Kela. Oh, Ayeuna lamun ngabayangkeun, da moal kabayang. Soalna bayang. sekilas pokoknya mah Paling lamun teu Oh. boga beas mah lapar beuteung mau kaisian beuteung. lain kitu. Jadi kieu. Lamun urang teu boga beas, Bari kudu deuleur nih, kadanya. lamun urang teu boga beas, ududna ge beak. Nah, gede Jadi kalem lah masih kena. lamun urang teu boga beas, pamajikan otomatis. Otomatis, geus otomatis eta mah. Otomatis naon sok da kudu jelas otomatis naon jadi ame penonton tuh jelas ngadengikeunana. Anda sebagai host jangan gitu. Tapi kan eueuh penontonan. Hah? Eueuh Pan nanti oge pan teh di-upload ini teh bakal aya bakal aya
dengan harapan, harus yakin ya, dengan keadaan. Kan saya mah ngobrolkan beas itu saja. Kan tadi Anda mau cerik nggak ada penonton, sekarang nggak ada penonton, tapi kalau udah diupload banyak yang nonton di Banyak. kan. Berjuta-juta. Alhamdulillah. Terima kasih penonton yang juga jutaan nonton saya. Terima kasih. Terus rek nanya naon di dinya teh, pangna datang ka dia teh. Iya. Maknya Lah geus we kitu mah kisah heula we. nah atuh didinya atuh tadi hayo besok didinya heula nanya. Oke, lamun kitu mah sweet lah mereka Cok, nunggu. batu kertas gunting. Oh no! Pak you. Oh no! Katipu. Batu kertas gunting. Oh, berarti didinya heula mah eleh. Ini tadi ieu teh naon? Nya, mana mah nu kitu sok eleh kudu kieu. Oh, eleh, ieu teh eleh. Eleh. Sejak kapan batu eleh kudu kieu? Nya atuh batu mah teulas. Dijebretkeun kana curug sok mun teu owong-owongan. Saya, pertanyaan saya itu batu apa tangan? Batu. Kok bantu bentuknya tangan? Jadi kan itu simbol. Oh, simbol. Lamun Simbol kita atau batu, simbol? Simbol. Nah, Anda harus kalau mau jadi host, Anda harus benar dulu Tapi kan berbicara. sama O sama A Beda. beda dikit. Ini jauh. Ini O gini, huruf O gini, O ya bulat. Huruf A gini segitiga. Tapi kan yang beda. Bedanya samanya sama makna. Tapi kan bukan A yang beda, U sama O. Oh, berarti saya salah paham. Salah tuh. Deng kedengeran saya mah tadi teh O sama A gitu. Ya emang saya ngomong gitu. Tapi kan diajak lagi sama saya. A sama O. Kalau tamu datang ke sini bakal banyak yang paruan lagi. Aduh, ini obrolan sangat bermanfaat, sangat berfaedah, sangat berguna sekali. Aduh, alhamdulillah. Hanya ke mana ngajawab ke mana. Baik menerima orang bunga hati. Bunga hate dapang pang nama penyakit aya dina hate mun urang bunga hate insya Allah sehat. Gitu guys, jadi jaga hate. Pan saur Agim ge. Jagalah hati. Jangan kau nodai. Jagalah hati beneran hidup ini. Itu berudaku. Sok jadi rek nanya naon. Ayo we rek nanya naon. Adita tadi nanya kita. Itu dia mencan asup kana pertanyaan atuh. Berarti jauh teh Karek nih. ge opening. Oh, opening. Karek ge. Opening erek hampir sajam. Opening wae sajam jadi pembahasan nama bisa 20 jam. 50 menit. Masalahnya Anda kontrak sabaraha ka saya. Kinta. Ieu nu boga channel saha? Saya Nah habet di dia kudu ngontak didinya. kapan? Kan nu aya nu di mana-mana oge anu boga channel, kontrak artis. Ya, Jadi di artis, tapi anu host kontrak tamu itu berarti nu kudu dibita teh tamu, bukan host yang bukan punya acara. lamun contoh ente kieu. Ente ini ke Jakarta. Rek naon saja kan? Aya perlu lah. Sampai. Terus ente tekan teu boga tempat cicing. Misalkan nyimpang heula rek Nah bet kudu aya nyimpang sagala. lain ka hotel heula rek sare di hotel. Lumayan ente atau hotelna nu boga imah. Nya nu boga imah. Nya nu Hotel. nya nu boga nya nu boga hotel tuh. Ini nu datangnya tamunya. Tadi bisa begitu jadi ngobrol kenaun ternyata aing mah salieur. Sebenarnya panselena. Geus Aduh. matakna oge. Bingung Ngopi heula we na mangalem. kopi nang setengah gadis. Meuli deui salagi warung muka mah. Jadi kumaha coba-coba. Lain. Lain. Iya karena pertanyaan serius ya. Antong serius. Anu serius oge Tuh belum tentu bisa jadi. ieu mah kudu serius. Dangukeun heula. Di dia oge pernah ngajakan serius awewe. Nu serius. Akhirnya oge terjadi. Sekarang malah hidup jangan serius-serius.
Itu Aduh guys, salah honang tamu. salah calling ya Anda. Tajakeun. Kudu serius kadang majalkeun teh. Pernah serius lah ka awewe malah diputus. Aya kata-kata Coba guys tulis di kolom komentar nah anu lieur teh sah, host Lieur apa saha? tamu? nah host atau tamu atau Penonton. ente. Lain cik ente teh salila 4 bulan teh di mana wae. Kan tadi mesti jawab. Kan tadi mah ngajawab kertas gunting. Tadi segalma ngajawab. Oh, perasaan di dieu mah tadi teh asa ngajawab. Salila ente di mana? Mana pedognya. Anda harap tenang, harus dengan jangan emosi karena Anda sudah tahu. Saya jawab serius ya. Ah nggak usah serius, santai aja, ini mah bukan obrolan serius. Kenapa anda harus serius? Saya ini host yang ngatur saya. Kenapa anda mau serius? Kan nggak saya suruh anda harus serius. Saya pulang aja ya. Saya pulang aja ya. Saya ini host, anda nggak disuruh pulang, mau pulang. Nggak disuruh serius, mau serius. Katanya tadi Anda mau serius. Saya udah mau serius, kok Anda yang nggak mau serius? Terserah saya dong, Ya, emang yang punya acara bebas. bebas dong. Jadi sok nu kumaha nu sebenarnya sok ya teh. Nah di dieu bet aya di dieu bet aya di channel nasi lantung nah aya di dieu. Kunaon? Kunaon tah. Nah, undang saya kunaon. Nah, eta kumaha tadi, mana bisa di dia gitu. Nah, Kieu mimpi atau kumaha. kieu kan di dieu teh nya geus balik di Bandung. Oke, atuh pertanyaanana. Ente salila 4 bulan teh aya di mana? Teu bosan nanya wae. Mana? Kan tadi Umis nanya. Ayo we nanya. Ayo, perasaan can pernah nanya. Guys, bener pernah nanya gitu? Coba tulis di kolom komentar. Coba nulis di kolom komentar. Naon sih kolom komentar teh urang tadi tadi teh ngarti. Asli kolom komentar teh naon? Bisi kolong wewe itu Iya, jadi masalahnya namun orang hayang kopi, hayang rokok tinggal nulis di kolom komentar, misalkan nulis ya reka warung bu rokok hiji seratkan ya bu. Kan semuanya bisa diseratkan, bisa ditulis. ngarti teh. Kalau gitu we lah. Olah-olah ngarti we nya. Baik. Terserah kita mah olah-olah ngerti gitu. Emangnya saya siapa? Kan Anda host dari tadi kan Anda udah berapa kali Anda bilang host. Oh, gitu. Anda host. Saya host tadi kan. Tapi itu kan anggapan anda saya sebagai host. Saya Belum enggak saya belum tentu dong menganggap diri saya sebagai host. ini Ari host teh naon sih? Iya, host teh anu sok dipake tamu kieu. Kaos eta mah tuh bos. Kaos mah Jadul bercandaan-anana. aduh, muka karat dia erek keluar terus dipotong. Guys, tadi dari bodoh. Geus bae langsung loba benar bodoh lah. Jadi ira balik ke Bandung. Berarti Bandung Heeh. tadi Seberapa bulan dit ka opat kurang. kurang 4 bulan mah 3 bulanan. Gawe naon di ditu tah? Bantuan lanceuk we, bantu lanceuk. Lain naon eta nu di sana. Kursi termahal di dunia ya teh. Naon kursi. Aduh. Emang tengah modal pisan ningali kursi. Aya teh emang geus kudu diduruk we emang geus dijieun suluk. Masih kana dipaksa makin kieu. Eta teh Aya mah teh modal pisan. lain teu hayangnya meuli kursi anu mahal. Eta teh sejarahna panjang. Lah, Panjang Orang sejarahna. Indonesia loba sejarahna. Jadi umumnya sejarahna teh tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, tidak bisa dituliskan dengan lukisan. Pokoknya mah wah, welah eta mah. Wah, begitu enggak ada jawaban.
panjang sejarahnya. Tapi saya baru kali ini merasakan kursi goyang-goyang dari bisa ada seperti kayak naik odong-odong. Anda tahu kursi presiden? Enggak, Anda tahu kursi panas? enggak. Sarua, gitu. Sarua tuh nyaho berahnya kursi presiden. Kenapa ada kursi panas? Emang itu ada apinya di bawahnya, terus jadi panas itu. Karena banyak kursi yang dingin. Jadi di mana-mana ada yang dingin berarti ada yang Panas. betul. Baru kali ini Anda pintar. Wah, dari tadi emang nggak pintar. Wah, kacau. Gak apa-apa yang orang. Ini naon komen dilepas. Lah, tentang ketinggalan di jorok, nggak terus. Tapi lancar usaha mah lancar. Nanya kan alhamdulillah lancar. Karena naon sih dari itu teh? Hmm? Karena naon? Jualan anu jadi jual ya tukang penjual singkong keju. Singkong keju. Asli. Ayah Kalau nggak bohong gimana asli, lain ngawur asli. ayah merek. Asli tukang penjual, kadang sih sampai tadi tukang penjual narkoba lain. Oh, tadi nama merek yang ke Tukang penjual lonte gitu. Lain asli. Alhamdulillah. Asli. Singkong keju naon? Tukang keju murah mah. Kalau Anda menyobain, wah, Itu mawa tuh kan dia. tadi mawa di dieu teh mau 10 dus. Angka berubeakeun we. Jadi wargi-wargi ya acara dipersembahkan atau di endorse ku singkong keju muruh muy. Wah, rasanya seperti Anda menjadi naik motor bebek. Nah, singkong keju muruh muy rasanya Hayang deui. di Jalan Kamasan Banjaran Bandung. Cobalah datangan ke itu Jalan Kamasan Banjaran Bandung Selatan Dekat pom bensin, depan pom bensin. depan pom bensin. Tanyakeun we lah di mah geus terkenal. Singkong keju muruh moy. Singkong keju muruh muy. Rasanya seperti Anda naik motor bebek. Nah, tapi lumayan. Alhamdulillah, tapi sekarang kan lagi corona kan ada penurunan dikit. Sebab kan karena ini corona kan efeknya banyak sangat di ini, rumahnya orang. jadi nggak terlalu kayak yang dulu gitu penjualan. Pasti. Tapi alhamdulillah masih ada yang beli gitu. Coba bayangkan kalau kita dagang nggak ada yang Sudah. Pos jadi dia mah loba ngabayangkeun iraha nyata tuh loba ngabayangkeun mah. jadi aya filosofina Singkong. lamun urang hayang segala rupa hayang kataekan lamun urang segala rupa hayang naon ngaranna teh kabedag gitu Kabedag. misalkan hayang jadi artis hayang jadi presiden hayang jadi naon wae bayangkeun we Anda jadi Anda Cing, pengen kela. presiden bayangkeun Anda jadi presiden selesai Anda jadi Saya mau presiden ngebayangin dulu. Gak enak ngebayangkan jadi presiden mah. aku diserangan di nupoek aku bayangkeun jadi seolah-olah Anda itu presiden Gak. jadilah presiden. Naon urusan ngabayangin kudu dinumpoe. Jadi kan aya filosofina eta teh lamun ngabayangkeun dina poek sasaha ngareunah gitu teh ngaganggu jadi gitu we aduh Gitu kumaha. segala tercapai apa yang dicita-citakan kalau dalam bayangan itu tercapai semuanya. Anda mau jadi Iron Man tercapai, Anda mau jadi Odading tercapai, Mun dibayangkeun mah mun dibayangkan menyata mah moal pertama jauhkannya. wah, Gitu ningannya. nah gitu. Kadang datang ke dia teh stres aing kayak aduh. Mending stres daripada teu stres kan aya laguna
stres itu. Nah, itu gampang obat stres mah. Stres, obatnya iman dan takwa. Asik. Anda penggemar dangdut ya? Bukan penggemar dangdut, saya pecinta dangdut. Oh, oke. Pantesan soalnya dari tadi Anda nyanyiin dangdut terus. Soalnya darah saya udah dangdut. Udah darah dangdut, darah mah di mana-mana ge beureum lain dangdut. Hidup saya udah Darah mah di mana-mana oge lain dangdut beureum. ini Sok cek kira. Ayeuna cek kira dangdut mal aya darah dangdut. Ayeuna darah ge darah beureum, tawa darah OA eta. mungkin Anda tidak percaya waktu saya dilahirkan. Pas saya dilahirkan, kalau Anda tidak percaya tanya sama tetangga. Geus naon nanya ke tetangga. Pas saya dilahirkan, kata tetangga, juk nyanyi. Pas borosot, kan lamun nusararea mah batur-batur orang lain. Kalau dilahirkan teh gitu, Anda mah nyanyi. saya mah langsung menyanyi. Wah, Tahu lagu skillnya keren. Tapi sekarang penyanyi apa? Luntang lantung. Mantul. Saya dilahirkan itu kata tetangga langsung sorak. Tahukah apa yang dinyanyikan saya waktu lahir? Ceng. Panselnya itu hampir mikir. Nah, iya, lamun lamun syuting jeung si bos teh tah. Resepna teh geus panjang-panjang lebar, ada panselna teh beunang. Ieu nu lucuna teh tah. Jadi coba kekurangan anak lah harap dimaklum tapi terus supportnya dukung sengkarunya. Ya, ngomong geus panjang lebar. Tapi tingina ada kayak omong kayak gitu. Bener kan? Bener deh. Kalau bayangkan bener bisa bayangan bisa bayangan Geus mah. kata batu ana mah. Sebab ana sebab saya pengalaman. Karena ngomong Jadi itulah sebuah kisah. ya, itu kalau kan kisah ya Allah ya Robi. Kadang kita ini harus mengenang masa lalu. Masa lalu Kalau itu menurut saya mah nggak boleh sih. Wis. Kalau kita mengenang masa lalu mah. begini, bro. Jangan mengenang masa lalu itu udah jadi pembelajaran aja. Oh, buat tidak. kita. Kenapa Masa tidak? masa lalu itu adalah tonggak masa depan bagi kita. Kok bisa gitu? Karena masa lalu adalah tonggak bersejarah. Ada kalanya masa lalu harus dikubur dalam-dalam, harus dibuang jauh-jauh. Terkadang masa lalu harus disimpan, harus dikenang. Hanya kitalah yang tahu mana yang harus dikenang dan mana yang harus dibuang. Boga kerokok sampai balik. Hah? Boga kerokok. Oh iya sudah. Iya sudah. Ayah receh. Ayah, ayah ancuran. Ayah receh. Ayah. Oh, nggak sesuai tapak gula. Seolah-olah tuh mere atau gitu. Jadi kumaha harapan anak keur kaharep. Ya. Harapan anak keur kaharep teh kumaha. Harapan mah yang terbaik aja buat saya dan buat channel ini. Harap mah ya bisa kahiji Apa terbaik itu menurut Anda? apa yang kita mau itu terwujud. Itu yang terbaik. Amin. Baru kali ini Anda lurus. Emang dari tadi udah lurus kan andanya we belok belak. Ada lempeng. Beli udah deui Terus udah kurang gitu lah. ya obrolan teh intina teh naon? Hah? Ngobrol ke naon gitu. Asa can Menang obrolan ya teh. Astagfirullahaladzim. Hai, Tigana stres kamu datang ke dia. Arita tadi teh ngobrol. Ngobrol naon tadi teh tidak eta mah lain ngobrol. Naon nanti Ngabayangkeun. ayo ngebayangkeun. Nah, jadi guys, tadi mah ngebayangkeun ngobrol gitu. Oma tongtong terus kayak kaharupna urang ngondang para gegeden di lemur ieu nya, para RT, para RW, para ustad, para kiai Amin. daikeun gratis mah. Nah, tuh ingat tuh tadi dia mau bisa we beri. Nah, ya guys.
Kan saya teh tamu, berarti tamu itu harus disuguhkan pada yang punya tempatnya. Betul, harus disuguhkan. Sudah. Tapi kok saya ini bawa sendiri, kok gak disuguhin? Ya atuh kan tamu karena ge. Tamu Oh mah jadi di sini mah harus kebalik ya gitu. bukan kebalik, masalahnya begini. Tamu mah sok ceuk sasaha oge, Sehingga tuh namun telah sini. tamu mah membawa berkah. Contohnya ayeuna ente datang ka dieu mawa rokok, mawa kopi, kan berkah. Iya berkah buat Anda, tidak berkah buat saya. Ya justru eta. Oh. Jadi nu katamuan mah berkah. So guys, bisi saha wae nu hayang namu ka dieu Lengkap ya lah. lengkap lah. Meh saya berkah. Ini buat kalian nih yang pengen ceritanya dimasukin bukan diusik-usik di buat inspirasi orang lain, boleh datang ke sini kita bincang-bincang ya Oh, kan. maksudnya mun boga cerita menarik Bukan cerita menarik, jadi cerita hidup cerita ka podcastna Sunda, ke puskesmas. podcastna Sunda, podcastna orang Sunda gitu. Jadi Pak Prosesna urang kampung. kampung jadi si boga Bisi aramak urang Entah, Sunda, bisi- cenah urang Sunda. Kieu cenah podcast urang Sunda ngaran-ngaran lain urang kampung. bener tentang lo bisa ketersinggungnya orang Sunda lain. Tersinggung urang Sunda mah bener. podcast Hampura, namanya goreng patut kieu. Mau- Pika sebeleun, pika hujiteun, pika ijideun lain guys. Hampura urang Sunda. Lain podcast urang Sunda, podcast urang kampung. Bener salah gitu we. Geus gitu. Oh, jadi geus gitu guys. Geus gitu guys ya. Lain nih lampunya kecap Nah, kumaha? kecap hijau. Jadi lamun teu ngecep peuriheun panonna bakal ceuri. Oh gitu. Berarti ya kegunaan gitu. Lain kagunaan jadi aya kahayang. Lamun manehna hayang ulah ceuri, lamun manehna teu ngecep bakal ceuri gitu. Nah gitu guys, ayeuna mah yang ngecaprukna obrolanana Akhirnya cekap sakitunya Gus urang tutup Gus wae lain gitu. Gus Lila datang ke Gus Lila tuh kadieunya di dieu Heeh. masa banyak yang berbeda gitu. Karena ke hiji tempat ieu nyempak kayak ieu risbang naon kagunaan risbang ya di perut risbang guys ini teh teuing naon gitu ditempel di dieu gini. Padahal ieu emas alus gitu. Jadi kieu ya teh Naon tah saya mau tahu ini teh kenapa ini dipasang di sini. sejarah teh panjang. Dari tadi loba sejarah panjang. Guys, Tapi ieu teh- ceritanya gitu-gitu aja. ieu teh saya teh di pas dina ka dieu aya nu mere risbang. Di Jangan dulur kana. bilang Anda risbangnya hulu hungkul. Lain. Jangan bilang Anda risbangnya hulu hungkul. Risbang nama jadi alus. Namun geus lila sababaraha tahun dipake. Jadi geus rayon dipikeun we itu nama. Betul nama dicopot huluna. Ah dipake meja ieu, Oh, ieu nama betul. Oh iya teh, beteungna ieu teh. di papaikeun ka dieu teh ieu. Huluna. Huluna. Jadi karunya kanu nu mere baheula supaya tetep Abadi. jadi di pajang lah di dia meh Kenangan gitu. kenangan gitu. Jadi orang teh jangan menyia-nyiakan Pemberian dari orang pemberian lain. dari orang Yang lain. harus menghargai. Nah, Jangan menyia-nyiakan. nah, gitu. Nah guys, pas sakit itu helanya sabab podcast ieu itu beraturan, itu berurutan, Itu hari beraturan itu gitu. berilmu, itu bermanfaat, itu berguna, geus lah orang tutupnya. Itu bermanfaat kumaha itu tadi teh loba nu manfaatna gitu tadi teh kabeh. Manfaatna naon aku aya di dinya. So, Manfaatna saeutik oge. penting nyadar gitu. Kumaha? Tadi lamun ngabayangkeun eta teh urang ngabayangkeun. Oh, nya ilmunya. Ilmu eta teh lamun urang sesuatu hayang kacapai jadi entong loba ngabayangkeun. Jadi Kudu guys, loba praktek. jadi guys kieu Tadi nana geus hayang loba kahayang, loba mikir loba kahayang, tapi prakna henteu eta teh kade ilmu. Eta teh itu gelas bae. naon gelas bahe. Jadi kumaha?
Harti aing ngomong. Nah, ini satu tuh penjelasan meneliti dari 0 sampai Z. Ya itu atuh kaganggu ku gelas dia tuh bahe. Baiklah gitu. Jadi gitu. Jadi memang Pak. jadi meureun inti nama Membayangkan boleh tapi sewajarnya. lamun hayang kacapai cita-cita kambayangkeun itu. Nunggu lah. Oh ulah cenah guys. Jadi Namun hayang jangan banyak ngalamun, pokoknya mah banyak punya target, biar kerjakan. Punya kesempatan, kerjakan sebenarnya. Artinya berbobot. misalkan meskipun kita terus berdoa, kalau kita tetap tidak ikhtiar mah nggak akan datang rezeki. Rezeki itu disambut, Akara di dinya lempeng. rezeki itu disambut bukan ditunggu. Akara di dinya bener ngomong. Asli, saya mah bukan benar tapi faktanya gitu. Coba lah mun dia tadi ngomong gitu, meureun bermanfaat obrolan teh. Alhamdulillah. Kemana-mana Bisa loba nu lemoi pang-pang nama. udah capek Teh dah. mah loba nu ngulem teh komun nu eueuh deui sana. Jika di dieu asli. Udah pang-pang nama gitu. Ya udah terus mantang beng sini terkenal. Kumaha dulu. Kumaha ya. Udah sini nyalir hati dulu. Sebeak guys matang deui. Jadi harus batang deui. Dikocok-kocok pak kemang berhadiah. Tuh bener menggunakan keluar. Jadi sih. Jadi guys, kadang ya, ieu mah orang ngobrol secara kekolotan gitu ya. Saya sebagai mun senior teh mah senior dengan kolotnya, nu senior mah kolotnya, nu kolot mah seniornya. Itu oge cikin. Jadi sok aya masalah naon di dinya teh. Jadi mah boga Para masalah. penonton lamun aya masalah obrolkeun ka saya, ke ku saya dibahas di dieu. Benar dah itu ini. Sugan Sugan we. menang solusina. Aya solusina kan Terbaik. jadi ngobrol teh aya manfaatna gitunya. Ada yang manfaat mah orang ya talin. Manfaat. Oh, emang. Tulikeun heula atuh cara ngurungkeun opo. Jadi target tahun 2000 hiji ya. Naon target? Aya target atau mengalir saja atau kumaha? Saya emang nggak ditarget-target. Punya target tapi kalau kecapaian itu target. Naon targetna? Target 2001 itu saya teh Nikah. bukan menikah, udah punya usaha sendiri gitu. Kan selama ini juga Anda punya usaha sendiri, Masih belum besar itu. punya perusahaan. Udah punya Dagang. perusahaan sendiri dagang, tapi itu masih pemilik berdua, jadi join lah istilahnya mah. Jadi pengen real hasil saya, modal saya, jadi payah saya gitu dari nol, hasil kesang saya. hasil kesang saya bener. Jadi tahun 2002 hiji mah Yang mandiri 100% menurutnya. mandiri 100%, Amin, jadi lebih mudah-mudahan. dewasa, jadi lebih ngerti keadaan gitu. Mudah-mudahan lah Ingin membahagiakan kedua orang tua semua. segala cita-citanya dikabul Allah. Amin ya Allah Rabbal Alamin. Dan ingat, Ingat kuncinya, ingat saya. kuburan Ben. Ois benar. Habis sudah. Waktu masjid sebenarnya jam 11. Jam suara. Harus jam 6 ini. Jadi guys kita sebenarnya mah tengah puting baru di luar. Jam 12. Jam 12. Pas lebih 12, jam 12 lebih 12. 12 udah kayak ini aja. Jam 0.12 guys. Jadi jam 12 lebih 12 puting gitu. udah kayak promo aja 12 yang konten penting beri kayaan di posisi di mana Posisi di posisinya mah keur dieu di katuh sawah. nyantu teu keur di sawah Di mana? posisi keur dieu Maksudnya posisi tempat. tah lamun kitu ka harti lamun ngobrol jeung begini mah kudu jelas meniti dan jelas dia berarti
Tong bertele-tele gitu. Masya Allah. Oke. Oke gitu. Kan geus wae eta ditutup kumaha ieu? Hah? Tutup wae. Nah atuh jeung asali dek nutup oge meni asa bararingung. Tidak tadi nu ditutup ngomong deui. Ditutup ngomong deui. Kumaha tuh beres nanya Kan kan. jadi dia teh kudu ngaku we atuh kan sono gitu. Tapi heueuh di Kan jadi ge merisa uang. wah lain sono deui bahkan para pemirsa se-Indonesia sudah menyonokan Anda. Menyonokan Menyonokan menyonokan. Anda pokoknya mah. Geus karangan we. Maaf guys ya omongan saya kalau kurang sopan kepada Bapak Nasi Lantung. Gimana ya kalau ini tak asa Tak atuh naon gegerewekan. kalau udah biasa ngobrol gini terjadi seolah udah kayak pantaran. Maaf kalau kurang sopan gitu. Tapi Oh. jangan dicontoh itu teh ya. Jadi Anda Harus. menganggap saya udah tua? Bukan sudah tua tapi menghormati gitu. Emang udah tua kan? Udah tua gimana? Masya Allah. Itu tapi jenggot asal lobaan di dia. Penglihatan kamu itu Tuh. 28 tahun guys. Ada di dia mah masih kena ieu. Belum kolot saya teh. Masih belak senteng. Mereka sentang itu. Kolot belum tua iya. Cuman baru uban berapa biji. Ini emang sloba tuh. Pede. Jadi sono guys, aya si teh jadi aya batur ngobrol lah masalah perkontenan gitu. Debat wae tapi bisa jalan wae aduh. Mau rame mun sajalan bener. Di mana-mana ge aya pro, aya kontra. Apal tuh tadi kan debat wae kan kieu ya. Naon ya masukan yuk. Oh, dia itu diterima jadi gitu wae. Kieu. Itu kieu gitu. Rek teu debat kumaha guys, geura. Coba kudu dinya bayangkeun. Sok barayangkeun heula. Diberi waktu 2 menit ngebayang. Bayangkeun saya nya bolak baru mikir ngomong naon terus nama. Aduh, baiklah di dia mah tadi bayar oge nu penting mah hate bunga kebahagiaan. Ada salah. Jadi iya tadi teh masalahna. Saya teh Saya ya saya. kai mana ya? Mere rokok. Eta rokok. Mere rokok. Ari panyengetna eueuh rek teu ambak kumaha bener teu. Lamun niat mere rokok tah bensina tah kopina. Rokona Tah rokona ieu mah mere rokok rek miseungeut na kunaon rokok keuna lain teu mangpaat rokok lamun useuneuna mah. lain kan ameh awet tadi nate jadi ameh teu menta deui gitu. Wajar dong kalau saya berdebat. Gitu tadi nya atuh cing mikir we mah nya hayang sakabeh sagala di dieu mah. Atuh wajar bener teh. Kadang jelema mah nya entong jelema urang gitu ya. Lamun dibere teh sok hayang komplit dibere teh. Orang teu ngarumasakeun Udah ari kumaha. eta mah geus fitrah nya. Jadi fitrahna manusia teh kahiji hayang serba ngeunah, kadua hayang Segala pairan serba nyampak dihareupeun, hayang serba instan gitu lah instan. itu nama. Mun mere teh ulah kapalang kudu plek tah mere teh tah sanguna tah dagingna tinggal ngedahar Jadi entong setengah-setengah gitu. ulah setengah-setengah Nah, bener teh kan. tah Karena di samping gitu teh ikhlaskanlah hati. Ada ya lagunya ikhlaskan hati jangan kau nodai, bener teh? alah Salah. Tong diturutan salah guys. eta teh nah obrolan ieu teh telurus tapi aya manfaatna maksudnya lain telurusnya maksud teh Manfaatna orang gitu. mengaat diendos dengan oleh mengaat gitu maksudnya teh jadi lamun mere
tong setengah gitu. Itu naon dak ngerokok setengah, ngerokok sebatang. Maksudnya ya bensin, maksud- kopi. maksudnya teh ya masih setengah teh jadi jangan ngasih cuman rokokna doang gitu, jangan ngasih rokokna doang, ya harus komplit, harus dengan bensina. Atuh sing boga pikiran anu dibere teh ulah hayang rokona ongkok bensina kopina mikir atuh saeutik atuh geus dibere rokok mah neangan we bensin mah menta atau seuneu kanu sejen boga pikiran atuh saeutik Teh, ieu mah hayang rokona hayang bensina hayang kopina. jadi merek serba salah gitu. Iya justru itu. Nu intina malah merek mah harus ikhlas gitu. Karena lamun teh ikhlas meskipun kumplit, ari teh ikhlas mah percuma, urang mah menang pahala. Kajen teuing mere duit 1000 Tapi ikhlas. ikhlas. Tapi naha ya. Nu ngencreng besar ari teh ikhlas. Ikhlas. Karena saeutik. Dalamun gede mah lebar. Bakal ingat Bakal inget jadi sok kayak orang merek gede, jadi orang kayak merek sok agul kan kebanyakan orang dari mah yang apa lontong sekiu. tapi mending kene anu hayang agul tapi mere daripada anu itu mere tapi ngomongkeun Lebih baik ulah dua nama. terus mending mere minimal Ayeuna manfaat di percuma, dunya na. ayeuna percuma merek oge. Adi teu ridho jeung ikhlas mah. Nu penting mah manfaat teh ke Teu manfaat, justru teu manfaat. manfaat sok mere misalkeun tah mere rokok ridho Enggeus ayeuna ngarwe di henteu bisa kitu. Memang manfaat mah menang pahala jeung mana. tapi kan teu hayang pahala mana mah mere teh Kan supaya ameh teu mang ameh teu mubazir. Lain teu mubazir maksudnya nah supaya orang menang barokah menang pahalana. Jadi ame kudu ikhlas merena. Lamun teu mere ikhlas mah urang mau menang tapi naon. cek urang mah kieu lamun bura bere ulah ngarepkeun dibere deui. lain ulah ngarepkeun pahala lah ikhlas we mere mah mere we lah rek ikhlas teh kitu ngan usahakeun sing ikhlas ngan anu ngaranna ikhlas hese ukurana hese angin anu si jelemana jeung Allah anu umumna jadi budayakeun we lah Ikhlas. budayakeun mere maweh gitu jadi urang mere maweh diraku atuh ari mere maweh misalkan geus 100 kali mah aya mereunu poho hiji mah insyaallah lah Ya nu intina mah harus ikhlas we ngasih ke orang. intina mah kudu berehan lah gitu Ikhlas. ngan ikhlas mah hese Udah ukurana nama ikhlas. hese Mah ikhlas mah sah ukurana. saya oge pasti bakal aya luluhna. Sageras-geras na batu pasti aya. hese kadang kieu ye urang mah Teu bisa gitu. Tanda. Anda jangan meyakinkan omongan Anda itu. Yakin jadi penonton jadi seolah-olah kieu ye Anda itu ini. tah mere ulah kamikiran ikhlas tah mere urang ikhlas padahal ikhlas anu kumaha coba ikhlas anu kumaha Dengan keriduan hati. ridho nanti kumaha kan urang ge misalkan nyabok batu Jadi, ridho henteu nah kieu. eta ikhlas teh. Dia maksud dina ikhlas teh. Ada ikhlas teh jadi orang teh ikhlas jadi mere ku teu ngeleungeun ka tuhu ngeleungeun kanca teu nyahoan jadi orang lain teu apal anu apal cuman anu Gusti Allah gitu apalna jadi mere ikhlas teh tahu saapal di dieu mah nya mere ikhlas kan teu nyaho sararea anu teh nyaho sararea jeung hatena ieu gitu jeung ilmu hatena geus kasihi gitu we lah lah lamun bisa mah ikhlas ikhlas Tapi- mun bisa mah mun bisa mah kan hese ikhlas mah kecuali modal ikhlas kita mah tara inget deui Leka bener so guys makin malam makin salah stres ini orang ya udahlah naon udah teh
Ya udah ikhlas ya. Kudu bisa bisa mah. Aya ilmu na ikhlas. Geus we kieu aya mah. Isu kumaha Ini suku mah. Naon ieu teh judulna? justru eta urang teh tadi teh keur mikir naon judulna ieu teh. Soalna obrolanna tapu kan jadina Soalnya obrolanna sangat bermanfaat. sangat tidak bisa ditolak. Jadi saya saja merasa terkesan dengan omongan saya. Iya loh. Seolah-olah benar. Jadi seolah-olah saya ini berpendidikan gitu. Padahal iya. Padahal ya betul tidak berpendidikan. Tapi sok sanajan kitunya ulah leutik hate mudah-mudahan we urang teh. Omongan ieu ge jang keur urang kene sih sebenarnya mah. Karena kena sedang urang kene ge introspeksi diri gitu. Ame kumaha Otak sendiri teh. supaya menyadari diri orang teh kudu mere teh kudu ikhlas gitu. Orang teh kabatur orang kudu nyapa, Belajar kudu ikhlas, belajar kudu ikhlas, berehan. berehan, belajar nulungan kan gitu. Terus diajar soleh intinya Diajar ulah sirik pang-pang. Ayeuna batur meuli motor aneh nu panas tiris. nah Batur turusan jeung kana tiris. Naon nya naon? panas sayang meuli motor. Nah ada Batur meuli mobil, mani geuring tipes kan goreng sifat kita ulah. memang apa bisa urusan aja. Anu gering gitu. Itu kan loba Balik deui ka nu gering. loba jelema anu batur meuli kulkas. Manehna nu riweuh. Untung loba jelema. Batur lah nu meuli mobil, manehna nu geuring. Anu kitu jelema keupleutna. Kamu nu kuplek mah leuwih nu ngomongkeun. Beunghar dia omongkeun. Jadi Miskin kieu dia omongkeun kene da. Ngaranna ge bong jelema gitu. kadang hate leutik bertanya, Lamun cek bapak abi mah nya ari ngaran alam rame mah pasti gue gitu cek bapak abi mah. alam rame teh apa? Alam rame ieu alam dunya alam rame teh. Alam rame. Alam rame. Sok bener rame teh. Rame lah Ini tuburan sepi, berarti alam sepi. kan encan lamun geus tina waktuna mah jangan dulu pesimis lah. Amin. Kita orang itu harus atau Otoplan, otomotif otomatis. optimis gitu. Jangan pesimis, harus optimis gitu. Jangan lupa Iya, tadi nama elektrik guru dia tuh optimis. kumis bos Kumis, kumis bos coba bos. Wah, Aduh. sangat melegenda itu tandaan. Wow. Berapa jam ini ngobrol? Mudah. Daripada ngomongin batur mending ngobrol ngecapruk kayaknya ngobrolkeun urangnya. Bener. Kita ada di Bandung menang kabungahan, sesirian di menang kabungahan. Jadi balik ke dia ninggalkeun Bandung sedih. Dari ngaran bunga mah relatif cek saya mah. Bunga cek ente belum tentu bunga cek saya. Misalkan kieu cek ente nu jadi bunga naon? Loba duit. Papanggih jeung babaturan. Bisa. Cek saya mah lagi. Hmm. Bunga teh saat saya menang kutu di timnas cetrek Naon? asa bunga hate teh. Itu jadi relatif sih. Nah. Bungahan itu. Jadi tidak ada ukuran, tidak bisa diukur. Baiklah makin kasih buhenya. Anda bingung? Saya bingung bener. Kayak ini Anda bingung, penonton juga bingung. Bingung ngobrol ke naon cina deui. ngobrol juga bingung. Jadi enggak bayang. Ini pasti aya makin. Tak gitu guys, masa ditutup
ditutup jika rek tutup tirai wae. Sampai ditutup. jumpa di kesempatan yang akan datang, mudah-mudahan saya, Anda semua, kita, Anda, saya, Anda semua, kita semua panjang umur, sehat selalu, banyak rezeki, apa yang dicita-citakan dikabul Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ditutup dengan kehormatan Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.